aya kalam Allah. Kalam Allah mah sapertoskeun Al-Qur'an. Naon cenah? Kalam Allah mah nyaeta Al-Qur'an. Kalam Allah aya anu dal, aya anu madlul. Kalam Allah aya anu dal, aya anu madlul. Kalam Allah teh nyaeta Al-Qur'an. Ngan tina kalam Allah aya nu dal, aya anu madlul. Ari nu dal nyaeta kalam Allah Al-Qur'an. Ari nu madlul kalam Allah tanpa suara jeung tanpa aksara. Asalna kalam Allah nyaeta Al-Qur'an, eta asalna kalam dal nyaeta Al-Qur'an. Asalna mah kalam madlul tanpa suara jeung tanpa aksara. Allah ngadauh ka malaikat Jibril, teras Allah ngadauh ayeuna ka kolam jeung lauhil mahfud. Eta teh ngartieun kalam Allah tanpa suara jeung tanpa aksara. Laisa biharfin wala sautin. Tos halawe ayeuna mah kalam Allah teh nyata Al-Qur'an. Eta heula we, kalam Allah teh naon? Al-Qur'an. Ayeuna hadis. Aya hadis Rasul, aya hadis Qudsi. Naon cenah tadi teh? Hadis Rasul, hadis Qudsi. Ari hadis Rasul nya eta hadis Rasul mah maknana ti Allah, lapadna ti Rasul. Naon cenah hadis Rasul teh? Maknana ti Allah, lapadna ti Rasul. Salde. Hadis Rasul teh naon? Maknana ti Allah, lapadna ti Rasul. Aya di hadis Qudsi. Ari hadis Qudsi mah makna sareng lapadna di Allah. Makna sareng lapadna di Allah. Ulangi, hadis Qudsi mah naon? Makna sareng lapadna di Gusti Allah. Sekali deui. Ari hadis Rasul mah nyaeta maknana ti Gusti Allah. Lapadna ti Rasul. Ari hadis Qudsi mah nyaeta makna sareng lapadna ti Gusti Allah. Kek urang misalna menakan hadis, nah ieu teh hadis Rasul, ieu teh hadis aya hadis Qudsi. Biasana hadis Qudsi mah sok diawali ku yabna Adam. Kartos teu? Kayak aya hadis Rasul anu aya diawali ku an, Malik, an Nabi. Aya di sapertoskeun annan nabiyya. Kartos teu? Tuluy tina hadis aya hadis sahih. Hadis naon cenah tadi nu diserat teh hadis sahih. Nya eta ari hadis sahih mah hadis anu itiso sanadna. Hadis anu itiso sanadna tepungna henteu sad jeung teu cacat. Ti jalma anu ngariwayatkeunana adil, dobit, tur mu'tamad dina kadobitanana. Jadi hadis sahih mah hadis sahih mah hadis anu ittisal sanadna. Bari anu ngariwayatkeun kana eta hadis teh jalmi anu adil. Ari nu adil di dieu nu kumaha? Jalmi anu adil di dieu diantawisna adil dina takwana. Jalmi anu ngariwayatkeunana teh jalmi anu takwa. Hiji jalmi anu takwa. Dua, adil dina riwayatna. Teu bohong dina ngariwayatkeunana. Tegasna henteu pasek. Tilu, dobit.
dobit aya dobit kitaba. Sae nyeratna teu salah dina tulisanana. Aya dobit sodron. Ari dobit sodron mah jalmi anu kuat nalarna, otakna, pahamna, pinter sagalana. Seperti mana zaman Rasul dina waktu zaman Rasul aya nyata dina zaman sahabat sapertoskeun Abu Hurairah. Abu Hurairah teh teu aslina nama, namina mah Abdurrahman bin Sohrin. Ngan kulantaran mencintai resep kana ucingnya akana ucing nya ku Rasul ditelah we Abu Hurairah. Bapa ucing. Kartos teh nya ka ucing, taurang ge kudu nya ka ucing. Sabab nya ka makhluk Allah, maka ku Allah bakal dicintai, bakal dipikanya, dipikanya. Kartos teh. Ulangi, hiji adil teh adil maksudna adil di dinya teh jalmi anu taqwa. Naon cenah jalmi anu taqwa? Bari diserat, hiji jalmi anu taqwa. Dua, adil di dinya teh adil dina ngariwayatkeunana. Tara bohong dina ngariwayatkeunana. Katilu nyaeta baleg gaduh akal. Kaopat dobit. Dobit aya dobit kitabah. Ari dobit kitabah mah jalmi ahli dina bidang nulisna, dina bidang nyeratna. Aya deui dobit sodron. Ari dobit sodron mah ahli, pinter, cerdas, jenius, EQ-na tinggi dina otakna. Sapertoskeun Abi Hurairah, walaupun akhir asup Islam 10 tahun can ngantunkeun Rasul, tapi Abi Hurairah bisa memahami ribuan hadis. Bisa menyusul para sahabat anu katara ilmu hadis. Itu berarti cerdas naona otakna. Tah urang oge kudu naon? Cerdas dina naon? Otak. Usahakeun da kabeh ge jalma mah anu belek. Kabeh ge jalma mah pinter. Bisa pinter na eta jalma ku ayana daek. Da nu pinter oge statusna lamun eueuh kahayang tegasna eueuh ka daek mah moal pinter. Kartos teu. Bedog diantep bakal tayangan, bakal mintu. Tapi bedog ayana nu mintu tuluy diasah bakal seukeut. Tah urang oge kuncina lamun hayang pinter cing loba kada daek. Naon kuncina pinter? Daek. Naon cenah kuncina pinter teh? Daek cing loba ka daek. Daek ngaji, daek ngapalkeun, daek mutolaah, daek nalar, daek berjamaah, daek wiridan. Daek nyeun hade ka kolot, ka guru. Kartos teh. Daek babersih, insyaallah dibere kapinteran ku Allah. Daek dikir maca Quran, maca selawat. Bakal dibere kapinteran ku Gusti. Naon kuncina pinter teh? Daek. Tah eta ke datang ka kobong, kunci pinter sing inget naon? Tulis dina lomari, dina panto, cing daek gitu. Tapi daek di dinya, daek ngalakukeun anu alus, anu sae. Kartos. Tuluy hadis soheh bisa dijadikan hujah. Jauhnya ya pembaik lah. Pokoknya nama hadis soheh bisa jadikan hujah. Hujah teh naon? Dalil. Bisa dijadikan argumen. Ku hadis naon? Soheh. Jadi lamun urang rek ngaluarkeun dalil, tuluy netepkeun hiji hukum, ngaluarkeun hiji dalil, maka eta dalilna hadisna kudu hadis anu naon? Soheh. Supaya kuat. Sabab hadis soheh mah kuat pikeun ngadegkeun hujjah. Tuluy aya soheh, hadis soheh lidatihi. Ya. Anu mana hadis soheh lidati mah hadis anu bisa dijadikeun naon? Hujjah. Aya soheh li goirihi. Seperti mana hadis soheh li goirihi? Hadis hasan. Ya. Dikuatan ku hadis hasan. Hadis hasan dikuatan ku hadis hasan.
Tuluy aya hasad lidatihi. Aya hasad ligoirihi. Hadis doib anu dikuatan ku hadis doib deui. Eta hadis hasan ligoirihi, hadis doib anu dikuatan ku hadis doib deui. Tuluy hadis hasan teh hadis anu kenal pirang-pirang jalan, matan, sarta pirang-pirang rijalna hadis. Jadi dikenal matana hadis, tuluy rijalna hadis, anu ngariwayatkeuna eta hadis, bahkan masyhur rijalna eta hadis teh. Contohlah atu ayeuna hadis sahih supados ngartos, sapertoskeun. An imami malikin an nabiin itunya qala hadasana malikun qala hadasana qala hadasana abdullah qala hadasana ibnu umar qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam atanapi sapertoskeun hadis hasan an ibni umar an ibni salamah an abi hurairah anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya hadis laula an asyqa ala ummati fa amartuhum bi kulli waqtin, misalna bi kulli salatin bisiwak misalna nya. Tuluy aya hadis ayeuna mursal, aya hadis munqati, aya hadis muaddal, aya hadis marfu. Nyata hadis marfu, contoh hadis marfu lah. Ngaran hadis marfu, hadis anu disarandekeun ka Kangjeng Nabi. Datangna ti Kangjeng Nabi. Disarandekeun ka Kangjeng Nabi, datang ti Kangjeng Nabi. Aya maktu, nyata ari hadis maktu mah datangna ti tabi'in. Sari tabi'in, pengikut para sahabat Kangjeng Nabi, para sahabat tuluy tabi'in. Aya mauquf, nyata hadis mauquf mah ti para sahabat. Contoh an Malikin, an Nabi, an Abdullah, an Ibnu Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya hadis mu'an'an anu biasana sok dia awali ku an Saidin kitunya, an Saidin, an Abi Hurairah. Aya hadis mubham, nyata rawina teu disebut hadis Qur'an Muhammad, teu disebut ngaranna sapertosna annam ra'atan kitunya, annam ra'atan sa'alat anna nabiy sallallahu alaihi wasallam man ghassala hafil haidi. Itu kan annam ra'atan kan eta teu disebut sahana imra hadisnya teh saha istrina sahana mina teu disebut eta mubham. Aya mursal, mursalma anu diragrakeun ti bagian sahabat. Jadi aya sahabat anu teu disebut namina dina rawina naon teh hadis. Aya hadis gharib, ari hadis gharib mah rawina saurang. Aya hadis muaddal, ari hadis muaddal mah rag-rag rawina, bahkan teu aya naonna rawina. Artos teu? Artos teu? Jadi urang kudu apal nya dina bab ilmu naon? Hadis. Mata diaos ayeuna bab hadis. Bisi urang ayeuna ngaluarkeun hujjah lain ku hadis sahih. Terkecuali dina fadhilul amal. Ari dina fadhilul amal mah tiasa urang nganggo hadis dhaif. Dina padolah amal mah. Ngalah mereka jadikan hujah, eta kudu ku hadis naon? Sohe. Atanapi marfu. Ulah ku akoma ku hadis maudu ma ulah. Ya. Jadi di bawah na hadis teh misana. Hadis sohe. Tuluy hadis hasan. Tuluy hadis marfu. Tuluy hadis dhaif. Tuluy hadis maudu. Tah hadis maudu mah hadis anu palsu. Dan jadi orang kudu memahami beberapa ilmu naon hadis. Jalmi anu memahami gitunya ilmu hadis
dengan catatan kudu apal asbab wurudna eta hadis. Kudu apal. Lamun Quran mah ngaranna asbabun nuzul. Naon cenah? Quran mah asbabun nuzul. Lamun hadis ngaranna asbabul wurud. Jadi supaya apal maksud Quran jeung hadis teh asbab nuzulna naon? Asbab wurudna naon? Engke urang moal salah ngamanaan ilmu hadis jeung Quran. Kunaon loba jalmi ayeuna salah ngamanaan Al-Qur'an jeung hadis? Sabab teterang asbab nuzul jeung asbab wurudna. Tak urang mah kudu apal supaya urang teu salah dina ngahartoskeun ngamanaan ilmu Qur'an jeung ilmu naon? Hadis. Jadi lamun urang katalar, komo katalar 40 hadis seminimal. Maka cek Rasul, eta jalmi teh wajib asup ka surga. Ngan dengan catatan tetap kudu sholat, puasa, zakat. Lamun mampu haji. Kartos teh, matak talar hadis Rasul. Ya, Quran kurang talar, pahami tafsirna. Hadis Rasul kurang talar, pahami tafsir jeung maksudna tujuan eta hadis. Da ilmu mah rek ilmu tauhid, bade ilmu fikih, bade ilmu tasawuf, bade ilmu alat, bade ilmu bilagah, bade ilmu maani, bade ilmu bayan, bade ilmu mante, bade ilmu falak, sadayana ge ilmu anu 12 pad eta sadayana meunang nyandak, meunang ngamustak tina Al-Qur'an jeung hadis Rasul. Matak dina Al-Qur'an aya Qur'an tafsir Sawi, aya tafsir Jalalain, aya Ibnu Katsir, aya Al-Baidawi. Gitu kan? Dina hadis aya hadis Bukhari, aya hadis Muslim, aya Muhtarul Hadis, aya Bulughul Muram, aya hadis Al-Arba'in. Aya hadis kitab Tanqihul Qaul. Kudu apal eta teh. Sabab lamun urang memahami itunya Al-Qur'an jeung hadis, maka jaminanana ge langsung ti Allah. Sabab saolah-olah urang teh eukeur mendalami ilmu Allah. Lamun urang mendalami ilmu Allah, berarti orang bakal selalu dilindungi ku Gusti Allah. Setiap perjalanan eta jalmi aya dina jalan Allah, pasti eta jalma teh ditulungan ku Allah. Urang ayeuna aya di pasantren, cicing di pasantren, ninggalkeun keluarga, ninggalkeun sepuh, ninggalkeun ayeuna ibu rama lanceuk adi jeung dulur, melaan ilmu saha Allah. Kartos teh. Naon sababna? Sabab jalmi anu keur neangan ilmu Allah, ku Allah dijamin age. Di dunia bahagia, di akhirat bahagia. Hoyong teu bahagia dunia akhirat? Maka ulah leupas tina neangan ilmuna Gusti Allah. Ta urang ayeuna mengkaji bab ilmu naon? Hadis. Can mulai kana hadisna nama. Ya. Tapi orang perdalam heula naon anu disebutkeun naon teh? Hadis teh. Kartos teh. Engke ngurang geus maju kana bab hadis, timimiti ayeuna hadis martelakeun A, martelakeun B, tuluy kurang ditalar. Jadi sadayana wajib katalar. Atau sadayana katalar, maka wajib terang makna jeung logatna. Ngesadayana terang makna jeung logatna, mangka sadayana wajib ngamalkeunana. Jadi anu teu katalar wayah nangke nya bakal aya hukuman. Siap dihukum? Siap teu? Siap nalarna teu? Sok ayeuna mah nalar. Quran talar, hadis talar, jurumiyah talar, sapinah talar, tijan talar. Da ilmu mah moal beurat di mah kumaha? Di babak. Mata kudu bersyukur
urang hakikatna ayeuna ditulungan ku Allah, ditempatkeun di pasantren, ngajaga urang ku Allah, gahaja dijaga urang ku Allah tina maksiat supaya urang memperdalami ilmuna Gusti Allah. Cenah teu betah di pasantren? Cung anu betah di pasantren? Cung anu teu betah? Nu teu betah berarti jalma anu cageur. Nu betah berarti jalma anu belok. Nah, anu betah jalma anu gelok. Dah moal aya nu betah di lembur batur. Kartos teu? Betah mah paling di lembur sorak. Kunaon urang teu betah di pasantren? Ciri urang teh cageur. Ngan kata betah eta ulah dituturkeun. Balik tadi lawanan dipaksakeun sabab urang keur neangan ilmuna Gusti Allah. Kanya ah ti guru urang. Guru urang nyiapkeun tempatna, bahkan nyayogikeun tuangna, hayang naos-naon wae ku guru urang, urang ayeuna di kumaha di ladangan, nyaah ka urang supaya urang jadi penerus ulamaul amilin, imamal mutakin sareng mutakin. Kartos teu? Hoyong jadi ajengan. Istri hoyong jadi ustadah. Hoyong teu? Hoyong teu? Hoyong teu? Pamagat hoyong jadi ustad. Kudu. Ya. Dak suatu saat mah santri teh barang langka, barang mahal bakal diteteangan. Teu kudu urang neangan, batur bakal neangan ka santri. Ka santri matak sok cing bener-bener cing serius, cing laras-laras ngajina. Bungahkeun minimal bungahkeun kolot. Kartos teu? Tetap dina hate niat urang ngaos teh karena Gusti Allah. Secara dohirna urang rek ngabanggakeun jadi kolot urang, sabab kolot urang bakal bungaheun lamun budakna pintar ngaos, tuluy bager, pintar, soleh jeung soleha. Hoyong ngabingahkeun sepuh. Hoyong ngabungahkeun ayeuna dulur. Hoyong jadi kabanggaan keluargi. Sok ulah eureun ngaos, ulah eureun ngapalkeun, ulah eureun nalar. Kartos teu? Da yakin jaminana. Nya. Jalmi anu selalu memahami ilmu Allah, rek Quran atawa hadis, mangka eta jalma teh maka dijamin ku Allah. Di dunya wal akhirah, di dunia atawa di mana? Di akhirat. Matak cing daek jadi hamba Allah anu geus dipilih ku Allah. Urang teh khiyarun, khiyarun min khiyarin. Aranjeun teh pilihan-pilihan di atas pilihan. Di saat peuting-peuting kieu hoream batur mah aya anu nangkring di tol, nangkring di warkop, nangkring di sisi jalan, ngopi, ngarokok, mabok. Ulin jeung awe ngabonceng jeung awe na motor, direm disakalikeun ngajedud susuna kana tonggo. Tapi aranjeun mah ku Allah ditakdirkeun wengi ayeuna nyandak kitab, nyandak buku, nyepeng pulpen, dicalikeun ayeuna bujur sejak ngaos, socak ditinggalikan karena kitab, cepil dikupingkan karena isi anu terkandung dina kitab, hate dipokuskan karena ilmuna Allah. Kajen teuing batur senang ayeuna, tapi besok atau lusa kalianlah yang akan menjadi. Hartos teu? Jadi kudu bangga. Jadi naon san? Santri. Hidup santri. Hidup santri. Hidup santri. Gitu. Matak doakeun ku urang, guru urang doakeun cing sehat, cing paranjang umurna, cing jalembar milik rizkina, cing soleh-soleh putra-putrina. Oge anjeun cing dipaparin ilmu anu ageung tur manfaat dunia wal akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.